Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ودين الحق ليظهر على دينه كله وكفى بالله شهيدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين. Yang saya hormati tokoh ulama, tokoh agama, kerjasama dengan Wirema nanti di bidang sosial, apapun itu, karena memang kami taqadumi wal awaliyah sallallahu alaihi al muntakiri fi gurari karimati wal zibat sallallahu alaihi Astagfirullah ta'ala ridwana yahussu wa mitratan khairatan nabawiyah sallallahu alaihi sahabat wal atba'a wa man wala sallallahu alaihi ibn Hashim wasmuhu Amr ibn Abd Manaf wasmuhu al-Mughirah alladhi tamani irtiqa'u liwaliya sallallahu alaihi ibn Qusay wasmuhu Mujammi' summiya bi Qusay litaqasi fi biladi Qud'an al-Qasiyah sallallahu alaihi ila an 'adahu Allah ta'ala ila al-haram al-muhtaram fahamaihima sallallahu alaihi ibn Kilab wasmuhu Hakim ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Bihr wasmuhu Quraish sallallahu alaihi tarbiha bilan nabati hulala sudusiyah sallallahu alaihi wa aynati thimaru wa adna syajaru lil jannah sallallahu alaihi tuwfiya bil madinatil munawwarati Abu Abdullah sallallahu alaihi wa kana qad jatasa bi akhwalihi bani adiyyin min at-ta'ifatin najjariyah sallallahu alaihi wa qila khatanahu jadduhu ba'da
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi 'alima. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa qala aidan fil Qur'anil Karim, wa minal an'ami la'ibratan nuskikum mimma fi butunihi baina farsi wa damin labanan khalisan sa'iran lisyaribin. Sadaqallahul adzim. Pertama-tama mari kita panjatkan puja beserta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah menakdirkan kepada kita semua, wabil khusus diupayakan oleh para pemuda juga para pemudi sekecamatan Taman Sari yang telah Allah takdirkan kepada kita semua bisa berkumpul, bertemu, bersilaturahmi di tempat ini. Juga salawat beserta salam semoga tercurahkan ke baginda alam, Nabi besar, junjunan urang sadaya, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lupa kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, juga para tabi'in tabi'an seluruhnya sampai kepada kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan kita termasuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat Sesepuh DKM Al-Ihsan, yang terhormat Ketua Karang Taruna yang mewakilinya Kecamatan Taman Sari, yang terhormat Ketua IREMA Kecamatan Taman Sari, wabil khusus alhamdulillah di malam ini pengajian rutin IREMA terlaksana di Kelurahan Taman Jaya. Ini membuktikan bahwasannya pemuda-pemudi sekecamatan Taman Sari masih punya keinginan untuk lillahi kalimatillah, untuk mendirikan, menjunjung tinggi syiar agama Allah. Ada tanggung jawab di dalam hatinya, ingin memperlihatkan saya ini adalah seorang muslim.
tiada bukan dan tiada lain, dikerahkan jiwanya, dikerahkan hartanya, dikerahkan pikirannya, dikerahkan sekuat tenaga untuk lilai kalimatillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana ngabales kalawan balasan sareng ganjaran anu berlipat ganda. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Papuntenna simkuring mohon ngawatosana matos lami sugan malcios gitu. Bade ngaos cenah di Irema perkumpulan sekecamatan Taman Sari. Sarsim kuring taya di Nusanes beda kata nagen kecamatan Taman Sari. Kena cenah di tempatna ieu tak malegi kitu. Pahinten mudah-mudahan kajian dakwah Islamiyah di malam ini sok sanajan saaya-aya anu ngaosna ogen saaya-aya, tapi mudah-mudahan ngandung hikmah oge ngandung ilmu anu manfaat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabil khusus kepada para seluruh tokoh, para jengan, para kiai, para ustad anu parantos ngabimbing ka urang sadaya, baik Irema sakecamatan maupun Irema di khusus Taman Jaya. Alhamdulillah kami sumping di ketua MUI Kelurahan Taman Jaya, sepuh urang sadaya, mangga kurang hormati, kurang tinggal petua sareng naonana unjuran-anjuran mantena supaya kurang selalu aya dina jalan Allah Subhanahu wa taala. Oke, alhamdulillah pengajian rutin Irema yang ketiga di bulan yang sangat-sangat mulia, yang di dalamnya ada kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini menandakan bahwasannya bukanlah hanya anak kecil, bukanlah hanyalah manusia yang baru keluar daripada rahim ibunya, yang harus selalu mengenal kepada Allah, mengenal kepada Rasulullah secara hakikiun adalah mulai generasi pemuda dan pemudi sekarang. Naon margina pangna kitu sing horeng kusim kuring karaos tahap pembelajaran TK, tahap pembelajaran SD, para murang kali urang sadaya di pendidikan masih kene tiasa dikendalikan. Mun ma anak TK masih tiasa dikendalikan, mun ma tiasa anak SD masih kira bisa dikendalikan. Tapi ini mulai remaja Islam, mulai pemuda dan pemudi Islam, diawali kita bentuk harus mengenal Tuhannya, kudu apal ka Allah jeung ka Rasulnya, jeung tuluy bimbing kurang sadaya, mun bisa mah istiqomah teu kenging lepas, terus kita pantau pemuda dan pemudi wabil khusus di Kelurahan Taman Jaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Lazim kuring mun mah pengawasan ibu-ibu tos biasa rame di mana-mana. Pengawasan bapak-bapak rame di mana-mana, tiap RT aya. Tapi simkuring dina waktu ayeuna panginten hoyong teras memantau teras mun tiasa mah ini nih yang perlu kita pantau. Anu teras kurang kedaliteliti jeung ditinggalikeun, mulai keremajaan umat Islam yang ada di tangan para pemuda yang pemudi. Andai kita tidak dipantau, andai kita tidak dikelihatan dan ditalikan kepada
kepada jalan yang benar, ternyata rusaklah generasi pemimpin yang akan datang. Maka priyogi ya nama teras istiqomah orang sadaya kanggo tuluy mantoi para pemuda sareng para pemudi. Mudah-mudahan salin pemikiran sekuring panginten anu geus biasa katinggal, sehingga pengajian bukan hanya saja di tiap-tiap DKM. Kalau mampu bisa semua yang ada di Kecamatan Taman Sari terpantau di mana pengajian pemudanya, di mana pengajian pemudinya. Terus bapak-bapak mah aya biasa, ibu-ibu mah terus biasa aya. Ini yang dikhawatirkan aya teh aya istiqomah henteu maon pangaosan pemuda sareng pamudi. Maka dengan ini masukan pangintennya pemikiran kurang sesarengan sareng para tokoh sadayana sareng para alim ulama guru urang sadaya amat ayeuna tersusun aya organisasinya yang sangat luar biasa. Mangga kita jelmakan salita we atuh istiqomah aya pangaosan di tempatna masing-masing anu berhubungan sareng para pemuda sareng para pamudi. Eta panginten salitnya para pemuda puntenan kasuhun kasadayana dina padana bingah simkuring gitunya kasadayana tersusun semarak katinggal para pemuda berduyun-duyunnya untuk menuju kebaikan. Fastabiqul khairat, mari kita berlomba-lomba di dalam kebajikan. Bukanlah hanya bapak-bapak dan ibu-ibu, justru ini masa remaja yang harus dikendalikan oleh kita semua, yakni para pemuda dan para pemudi. Melihat dengan hal ini sama dengan pembelajaran yang diajukan kepada Rasul. Kenapa Rasul diturunkan oleh Allah ke permukaan bumi ini? Tidak ada yang sepatutnya Allah menurunkan, tidak ada hikmah dan fungsinya para bapak bicara. Justru Rasul diturunkan ke alam dunia ini tiada lain dan tiada bukan Allah dalam Al-Quran. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Fungsi Rasul diturunkan ke alam dunia ini satu adalah menjadi saksi. Saksi bagi siapa? Bagi semua manusia yang akan menghadap Allah. Urang sadayana teh bakal menghadap Allah, teu aya pamuda, teu aya murang kawi, teu aya bapak-bapak, teu aya nu sepuh kabeh bakal kembali kepada Allah. Bakal mempertanggungjawabkan amalia urang sadaya di hadapan Allah. Andai kita sudah bertemu dengan Allah, berhadapan dengan Allah, maka tidak bisa berbohong di hadapan Allah. Siapa saksinya? Maka menjelmalah sebagai materinya adalah Al-Quran, dan saksi tubuhnya adalah junjungan kita Nabi besar Muhammad. Karena ulumul Quran, kalau kita mau lihat uswah untuk mencontoh, Allah lengkap turunkan sosok Muhammad. Bukan hanya Muhammad saja, Allah turunkan dengan materinya yang ada di dalam Al-Quran. Bentuk apapun pelaturan hukum, bentuk apapun kehidupan muamalah, semua sudah ada contohnya di dalam tubuh besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi. Jadi ulang terbanginten montenya atas sesat. Mau makan sudah diberi contoh.
Mau kita berekonomi sudah diberi contoh, mau kita bermuamalah di antara manusia sudah diberi contoh. Materinya apa? Al-Quran. Sosok tubuhnya siapa? Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi. Karena mencakup semua kehidupan manusia, manusia hidup di alam dunia tidak akan lama bakal kembali kepada Allah. Maka yang menjadi saksinya pun tiada bukan dan tiada lain hanyalah junjungan kita Nabi besar Muhammad. Kata Allah, tenang barulah datang kanjeng Muhammad beserta Al-Qur'annya. Nukis ngabejaan kanjeng mana anu hak jeung mana anu batil. Nabaheula datang ke anjeun Nabi Muhammad beserta Al-Qur'annya nu ngajelaskeun mana nu haram mana nu halal. Nabaheula datang ke anjeun Muhammad jeung Al-Qur'annya nu ngajelaskeun ke anjeun mana perkara yang harus terus ditempuh dengan kebajikan. Maka manusia tidak bisa berbohong di hadapan Allah. Mun anjeun teu pernah bertemu dengan sosok Nabi Muhammad, nabelah datang para sahabat di hadapan anjeun. Terdepan jeung para sahabat nah datang baheula ka anjeun para tabi'in yang membawa hukum Allah, yang menganjurkan hukum Allah, yang mendakwakan hukum Allah. Misalkan urang yang tepi kene tabiat jeung tabiat jauh teh. Nah datang ka anjeun para ustaz jeung para kiai, he para pemuda, tuluy memberikan ilmu kepada Anda, tuluy Anda supaya baik dan tahu mana hak dan mana batil, tahu mana haram dan halal. Maka tersentuhlah di hadapan itu manusia tidak bisa berbohong. Andai kata berbohong, kata Allah, nih saksinya junjungan kita adalah Nabi besar Muhammad. Kan baheula geus datang ka anjeun teh. Hukum-hukum anu bentukna qot'i sepakat semua manusia yang dinamakan umat Islam tos jelas. Salah sawiosna apa? Baik itu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsum min amali syaitan fajtanibu la'allakum tuflihun. Pastinya arak dan berjudi dan mengundi nasib dan berkurban untuk berhala itu adalah perbuatan yang keji yang sudah disampaikan oleh Nabi, disampaikan oleh para tabi'in, disampaikan kadiana ku para ajengan jeung para ustad-ustadna dibikeun ilmuna ka para pemuda sadayana. Berarti ada batasan yang harus kita akui dan taati oleh kita semua. Laras teh takbir Allah. Ini kan jelas fungsinya. Tandai kata merasa kita tidak bertemu dengan para Muhammad, tidak bertemu dengan para sahabat, tidak bertemu para tabi'in, tepapangi jeung ajengan acan, tepapangi jeung ustad acan, kamana wae atuh selama ini. Cicing wae di imah, tidak kesana kesini untuk mencari ilmu, baik agama non agama, hakikat semua adalah ilmu Allah. Maka bukti sosok Muhammad bakal jadi saksi kamu ulang sadaya. Tidak bisa berbohong di hadapan Allah. Kalau salah kata Allah, kalau betul kata Allah. Masuk neraka kata Allah, masuk surga Allah. Itulah pengadilan yang maha adil nanti di akhirat. Ayeuna mah ulah elol kene jelema teh teu katingali mana nu bener mana anu salah, tapi nanti di hadapan Allah mah moal bisa bohongin, nu bener bakal bener, anu salah bakal salah, moal timpang tindih para saudara. Balas teh balas.
Tanya di sekolah lewat tanya. Aing geus ningali leta jelema teh keur hebat pidato wah. Bisa manusia dikatakan hebat dengan lisannya. Tapi sebaliknya bisa manusia dikatakan goreng karena lisannya, saudara. Di waktu itu para sahabat, coba sahabat beli oleh Anda daging yang paling hebat. Kalau kita ya mau beli daging yang paling hebat, kalau beli daging sapi, coba cari daging yang paling mana. Ini belakang namanya pun daging lamusir. Wow, di sate luar biasa, peragian sate luar biasa. Akhirnya sahabat beli daging. Ternyata waktu geus beli daging teh kan beli yang manana anu saya nyaeta daging anu ditampilna tina naon dipongker. Ieu panginten Kangjeng Rasul sani. Ternyata yang dibuktikan, coba oleh Anda beli daging yang paling baik, ternyata yang dibeli adalah lidah. Anu dibeli teh naon cenah? Lenta. Kenapa lenta adalah daging yang paling baik? Mulut ini bisa hebat disebutkan. Dengan lisannya, dengan mulutnya, manusia dikatakan baik karena apa? Lisannya. Ini sama dengan perjuangan Rasul. Rasul tidak berdakwah dengan apa? Pedang selalu. Rasul tidak berdakwah dengan gada selalu. Tapi dari awal kecil pun Rasul sudah keluar contoh-contoh yang baik daripada lisannya. Maka awal tanam untuk bagi para pemuda, ternyata dari kecil pun Rasul sudah mendapatkan silukan al-amin, orang yang terpercaya. Yang jujur gitu teh, dari kecil sudah diberikan itu. Jika ada kebijakan Rasul pada waktu itu ternyata amin. Karena apa? Lisannya dijaga, saudara. Karena apa? Mulutnya dijaga, saudara. Sehingga bentuknya yang keluar dari mulut semua yang baik-baik, semua yang manis-manis. Orang lain melihat kepada Rasul, oh itulah dakwah Islam yang sesungguhnya. Sudah serangkanya yaitu uladina waqaf. Itu rajul masuk kambil teh, ukur lemes teh, ke waktu mimiti gitu. Terhanimun, kakarek nikah, jeung istri urang teh kan itu nyebatna ke manikot ya. Mun bade geubis salikeun kade geubis ya. Lamun tuang ogena direka-reka kan bahasana teh. Yang abdi bade ka pasar kade wiat naon. Jeung istrina teh luar biasa deui di warna. Oh yayang pada ke pasarnya, mohon pada wiat naon, abi wiat we pangmeserkeun jengkol anom. Vitamin sareng sambal abon. Erek geubis salit oge ditahan. Tuluy keluar bahasa-bahasa tuh manis. Arek mimiti. Awal-awal eger urang mimiti kawin dan ngeunah keneh biasa ngeunah kawin mah 2 minggu kadituna mah riweuh. Ternyata ini dikatakan dengan baik, belilah daging yang paling baik adalah lidah, sehingga dengan lidahnya manusia bakal baik. Tapi justru sebaliknya, coba Anda beli daging yang paling buruk dan hina. Kembali lagi sahabat membeli daging lidah. Kenapa dengan lidah? Lidah ini bisa busuk, lidah ini bisa buruk, bisa terhina, bisa mengandung dombakan orang lain, bisa meminta orang lain, bisa hancur satu desa dan satu keluarga dengan mulut ini. Mantan biasa anu teh jadi kawin jangkau
tapi nah hati hayang kene gimana sina cerek udah diturutan pemuda bernya, tapi ternyata ini busuk aja deh. Eta datang kawin ngariksa poe 2 poe tuluy datang mantan nantinya kalau jadi salakina ada geus rumah tangga karikeun 2 poe hayang hancurkeun dengan mulutnya yang berbisa dengan hebat. Cek kemana mah hayang kasih neng gitu geus kawinnya ieu bisidang apa bojor tuntutan nyambutkeun kali dengan lisan disebut hayang mana kawin kasih neng itu bisidang apa kok itu dibijak bojor nanti tuntutan kanina hatena teh naon curiganya benernya buntutan gue pamajikan kurang mengkulikan lila karek 2 poek bisa dikikur terus datang kita nilisan yang berbahaya saudara-saudara sumping kasih nengna pamajikanana tuluy bebedakeun mamantana deui ngobrol nanti di gaya-gaya alah mending dibagelan nya karasain naon mending ka akang dibala alah karasi eta bisi dan apa kali tinggal mungkin membesok buat bujur tuluy dina kendali hatena bisa diadukeun lomba dengan mulutnya meureun perasaan salakina teh panasaran ka pamajikan teh bener teh pamajikan aing teh bujur teh bujuran tuluy na bujur geus bener ibu eta salaki aing teh karek apa sakaruan bujurnya. Pertama masuk kamar tenang khusus 17 tahun ke atas pamela geus suka kamar tak kitu teh dengan lidah ini nih. Daging yang paling buruk adalah dengan lidah ini. Kenapa? Karena lidah ini bisa mengadu dombakan manusia, bisa meminta manusia, bisa saja. Tuluy we panon salakina teh mun cerong kana bujurna. Teu pamajikan teh kawan si akang mempuan bujur, urang buah-buah karuan bujur. Ternyata sudah ada sangkaan yang salah. Dikarenakan apa? Dikarenakan lisan dan mulut. Akhirnya bagaimana? Ternyata itu karena penasaran hayang ningali pamajikan bujurna, tuluy si pamajikan agen hati-hati nemukan bujur buah-buah kaluan bujur, akhirnya geus sabat gila. Ayeuna mah yakin katingali mun akan teh karuan bujur abinya. Eureun ayeuna mah tolak abikan bisa cerai karena apa? Mulut saudara. Tapi masalah mulut ini ternyata di hadapan Allah mah tidak akan berkata mulut bima kasabat aydihim la tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kusabab mulut masuk ku celaen di dunia oke sakapeung sok kitu ngobrol nage sakapeung sok kieu ngobrol nage maka nanti di hadapan Allah yang berbicara bukanlah mulut tapi mulutku Allah dibongkar ditutup. Apa yang berbicara? Tangan-tangan kita, kaki-kaki kita yang akan menjadi saksi di hadapan Allah bahwasanya kita berbuat baik dan berbuat salah, syahidan untuk menjadi saksi. Yang kedua, fungsi daripada Rasul itu adalah mubasyir, ngabubungah. Bapak dicawana ngabubungah ka saha? Ngabibingan ka jalma-jalma anu iman supaya aya giroh dina manana terus menerus ngalaksanakeun amal ibadah ka Allah. Jadi ulah nih mun para pemuda nuju ngawitan ngaos tuluy dibibita ku ajengan tapi berlandaskan hadis kaul ulama ayat ini tuna sok we laksanakeun.
jang kaget teh pada naon teh ngaos tapi cenah abdi teh mama salit-alit aya teh hoyong cerdas ngaosna telas hoyong engal biasana cek mama teh ieu cenah ngaosnya teras midikeun jeung aos ku anjeun ngalwangi ingat kedua muktadiin tuluy baca we kurang teh sehingga timbul tuluy di bibingna cek mama teh lamun mah anjing maca 33 Allahu Akbar maca 33 Alhamdulillah maca 33 la ilaha illallah din saterasna anjeun bakal dihampura dosa tuluy geus eueuh dosa dina hate anjeun bakal cerdas sok we baca naon margina sabab cek dina landasanku al ilmu nurun al ilmu itu adalah cahaya sedengkeun cahaya moal dibikeun ka jalma nu sok ngadahar kana asin naon asin teh jalma anu tukang doraka awas kurang kurang memberikan pelajaran sapertos itu para bapak memberikan contoh sapertos gitu sehingga di Al-Quran dibimbingan jalma-jalma iman innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu an dzalika liman khasya ieu kanggo sae kanggo jalma anu iman dibimbingan ku Allah dina Al-Qur'an lamun anjeun amal soleh tuluy berlandasan karena Allah Allah bakal mere ka anjeun kana surga tuluy surga ngabogaan waanganan anu curut-curut caina bagi anjeun langgeng di jerona hayang naon gen anjeun bakal ngadaan pokona mah luar biasa kenikmatan surga mala ainun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi basar moal bisa kebayangkan tulisan anjeun jeung kupanon anjeun urang mah ayeuna ke di dunia gerentos dina hate hayang dahar kudu usaha heula para pemuda kumaha usahana kahiji kedamelan heula pare geus pelang parena jadi kakarek pare can jadi naon beas geus jadi beas kakarek beas can dipasak jadi naon jadi sangu geus jadi sangu oge can dipan lamun mah urang kergering mah ganteng nah eta teh kitu bahasana teh mantap kalau baheula masa bisa bae ka budakna teh kitu nya lamun aya budakna gering teh imawa ima sok mencit hayam kumaha mencit hayamna pencit cenah tuh kan kang gedena teh sabab nu geuringna nu pangleutikna jang pencit cenah tuh hayam imana dua bisa mencit hayam ima kahiji hayamna geuring kadua ima budakna geuring kakara mencit naon mencit hayam dipencit hayam tuluy budakna geuring dibikeun kanu geuring kitu amal boro-boro ngadahar kaki ngadahar lempang kenteuna kuy mah imanya bisa we angar di dahar mah kudu naon tah kudu cager deui di dahar mah tuluy deui bahasana andai kata kamu bisa minum minuman keras di waktu di dunia maka kamu tidak bisa minuman keras khamr ke di akhirat nu aya di surga andai kata kamu ingin minum minuman keras anu timbulna di dunia moal mata ngasaan anjeun kana khamrna ke di dunia akhirat an bakal cawiskeun pikeun jalma anu mata pilih mau minuman khamr dunia mau khamr ke di akhirat di sawarga jawaban urang mending ke di akhirat naon margina jelas kok di dalam Al-Qur'an tidak boleh itu adalah batasan daripada Allah Subhanahu kan dinaon anta dikira semangat teh urang teh
Aduh, lamun urang amal soleh bakal lebet karena surga. Lamun pamegat bakal diberi bidadari 40, lamun istri bakal diberi bidadara 40. Tuluy lamun hayang balangdahan tinggal ngagerempes sate. Hayang sate sapi. Sumping langsung. Sanu sumpingna widadari. Karetag na ate hayang soto ayam. So ayeuna keur di dunia urang keur di masare kanjuk kana kapeutingan hayang soto ayam cek dina hate teh. Nitahna kasaha ngobrol agen kudu tadi mengpengeleuheun mun aya keneh soto ayamna tuluy timbulna masak aya keneh kumaha mun hese keur waktu di alam dunia. Tapi andai kata kilo di dalam Al-Qur'an di hubungan jalma iman lamun amal soleh ka Allah beramal soleh ka Allah insyaallah bagianana engke sawarga. Bisa warga hayang naon tinggal dina surah Al-Waqiah sampai ke manusia bisa ngadahar buah-buahan sawarga, bisa bari cali, bisa bari ebog, tuluy bisa bari dahana mayunan wahangan, tuluy dina wahangan caina ngocor, tuluy tas dahar teh hayang cuci mulut, misalkeun hayang apel tinggal ngarawel apelna, tuluy deui sampe mah hayang samangka tinggal ngarawel samangkana, tuluy bayangan deui teh hayang daging anu pang enak-enak mah tinggal aya widadari nu datang tinggal gerempes dina hatena. Eueuh kacapean jeung kaesian di sawarga. Apakah pemuda mau seperti itu? Itu biro kan hoyo urang teh kitu teh sanes. Hoyo sanes? Hoyo widadara hoyo? Widadari geus widadara. Kamu urang teh hoyo widadari engke. Mata puasa cek ilmu tasawuf mah singeunah anjeun teu hayang kana widadari dunia asalkeun engke widadari akhirat bae kuring dahar anggur dunia asalkeun engke anggur akhirat geus dipasikeun ka abi kan wae kuring teu dahar apel dunia asalkeun apel akhirat geus dipasikeun ka abi dina netelekeun ada kiro pemberitaan ngabebejaan tuluy ngabunga pikeun jalma jalma iman ka Gusti berarti moal hese aya gawena bakal aya bulu. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah moal jalir kana janjina lamun mah anjeun amal soleh yakin jeung pasti sawarga bagianan. Katilu fungsina wa nadiro nyisieuna pikeun jalma-jalma kafir perlu disisieuna urang. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Sanyana jalma-jalma anu kafir di kalangan jalma-jalma anu musyrik manehanana bakal diasupkeun kana neraka bari jelema anu kieu teh panggoring-goringna jelema diancam ku Allah dibejakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kafir kembali ka Allah anu nyembah kana pantekong kembali ka Allah anu nyembah kana matahari kembali ka Allah anu nyembah kana berhala kembali ka Allah lamun anjeun hayang salamat dunia para duit ahe itu buktinya. Para pemuda bageula teh ayeuna mah alhamdulillah nugeureun ka Allah teh diriksa. Anggot ayeuna bageula mah tah dinugeureun ka Allah teh para kinohong pangeran mereka orang jahiliyah. Sioyong terang ngaranna Silata. Sebagainya saja dengan Abdilata Patekong. Tapi pun kan ayah dasaran sanes paling kan. Kedua si mana? Tuluy katilu si ujan.
Taya teh ditunak di luhureun naon Ka'bah kabeh. Lamun jelema-jelema aya kabutuh kasih eta pangeran nu dijieun ku maranehanana, kenapa dikatakan jahiliyah? Bodoh. Bukan bodoh masalah ilmu pengetahuan, saudara. Sok urang kae mutan lain yang diabadikeun diraksa ayeuna coba Candi Borobudur baheula leuwih canggih. Sampai ka ayeuna teu meunang aya nu ngaruwag-ruwag keun jadi naon simpanan Indonesia kudu diabadikeun aya anak cucu kudu apal kabeh. Ka'bah angot eta mah Baitullah pemimpian urang sadaya ayeuna abadi sudah ratusan tahun. Tapi kenapa mereka disebutkan jahiliyah? Berarti jahiliyahnya bukan masalah jahiliyah ilmu pengetahuan, tapi jahiliyah masalah naon? Kebodohan, karena Islam tidak masuk ke utekna, keimanan tidak masuk ke utekna. Dan sakali-kali mah eta lamun aya kahayang teh sok datang ka pangeran anu teu bae manfaat teh padahal. Tetang mereka pendapat. Maka tadi digali salib berkurban untuk berhala. Bahata, Bahja, Bahmanat, abika dieu teu aya sanes, bade mencit onta, margi, istri abdi, hoyong anu, nyuhunkeun Bahata, Bahja, Balata, Bahmanat. Digeser eta penciptaan teh bari lain jenengan Allah bahasa nalian patekong lantang ujajemana berkurban untuk berhala. Berarti secara bodoh mereka, bukan pengetahuan bodohnya, tapi apa? Keilmuan, keislaman dan keimanan. Angot sakapeung mah dulu lagi saat ramana Nabi Ibrahim alaihis tukang ngajualan naon cenah pangeran dijieun agen tina naon cenah tina roti tuluy dipiwalangkeun ka Nabi Ibrahim teh Ibrahim ku anjeun jualan ieu pangeran tuluy jeuluy Nabi Ibrahim cacan datang di jalan barade pangeran nu dijieun tina roti 200 realan mangayeun barade pangeran dijieun tina kai 200 ribuan bade kedua kali makan pinabian jeung Rasul ada satu setruman dari Allah ke dalam hati. Nah, ya teh kuring teh kudu ngajualan pangeran. Kan pangeran yang berikan manfaat dan madarat bari sepi jualan di pangeran. Ya teh kumaha sih bapak teh di jero hati. Aina kedua kali diperintah deui Nabi Ibrahim teh. Jang dicari cenah pangeran anu dijieun tina roti sudah mengerti, belum ada apa wahyu, tapi secara akliah pun sudah mengerti. Kedua kali apa jawabannya? Dibawa barade anu eueuh manfaatna, barade anu eueuh manfaatna payuma. Amal bapana kenapa dijual anu eueuh manfaatna? Tuhan itu kan yang memberikan madarat dan manfaat. Iya nu dijieun tina roti, teu beak mah sakali-kali sok didahar ku saja teh ge sana. Berarti mereka itu bodoh. Kenapa bodohnya? Bukan ilmu pengetahuan, karakter intelligent, tapi bodoh dengan keimanan dan keislaman tidak masuk ke dalam hatinya. Ngan aya pangeran dijualan, teu bisa nanaon, teu bisa mendarat dengan manfaatkeun, tapi dipuja oleh mereka. Inilah dikatakan jahiliyah. Kafir-kafir jahiliyah seperti ini, maka oleh Allah diberikan indah. Takut oleh kamu, kembali sekarang kepada Allah. Hei anu berhala, kepada Allah. Hei kamu, sehingga ada prinsip dalam hatinya karena mereka memberikan penghidupan. Filipina berapa muda. Yang pada akhirnya kan Nabi Ibrahim mendapat wahyu dari Allah untuk mencari Tuhan kemana yang sebenarnya. Tuhan abi teh mana atuh? Pangeran abi nu salarasna teh mana? Dipilih dayan ku Nabi Ibrahim teh. Ternyata jo teh matahari anu gede.
sumpingna isuk-isuk cek Nabi Ibrahim oh iya panginten pangeran abdi teh sabab pada tuluy mengeluarkan cahaya memberikan kehidupan kepada manusia. Andai kata tidak ada matahari maka matilah manusia semuanya. Oh iya pangeran abdi teh benar memberikan kehidupan, memberikan cahaya. Ternyata ditunggu ku Nabi Ibrahim ya sonten sumping kana wengi tapi eta matahari teu aya. Cek Nabi Ibrahim alaihissalam matahari tidak ada, enjing mah aya, siang mah aya, sore mah aya, tapi pada waktu malam tidak ada. Masa ada Tuhan siang saja? Masa ada Tuhan pagi saja? Masa ada Tuhan sore saja? Tidak ada Tuhan selama-lamanya, abadi dan tidak akan rusak. Cek Nabi Ibrahim ke atas berarti lain pangeran. Wengi tepang sareng cahaya bulan. Aduh, jadi kalau benar cahaya bulan ma'adam, karena dalam Al-Quran kan jelas cahaya bulan itu tidak memberikan cahaya dengan datiah. Nah, wasamsi waduhaha atau nabi wasamsi wal qamar tidak kalah. Jadi sandingan pina naon ka? Pina cahaya matahari. Sumping bulan. Cek Nabi Ibrahim iya pangeran abdi teh panginten bulan Gusti sabar memberikan cahaya di malam hari anu tadina poe buta rajin teu katingalina naon tapi andai kata keluar cahaya mana bulan bari cahaya nata adem enak senang ditinggalina amat keur bulan purnama 14 senang hadir wah iya Tuhan abdi teh Gusti. Ditunggu oleh Nabi Ibrahim sampai pagi tidak ada bulan, dengan seterusnya bulan tidak ada, matahari tidak ada, bintang tidak ada, semuanya pun tidak ada. Kata Nabi Ibrahim, kenapa ada Tuhan sewaktu-waktu ada, sewaktu-waktu tidak ada? Ternyata kata Nabi Ibrahim memberikan satu keilmuan di dalam hatinya dengan wahyu Allah yang dikeluarkan kepada Nabi Ibrahim. Ternyata bukanlah Tuhan itu matahari, bukanlah Tuhan itu bulan, bukanlah Tuhan itu bintang dan lainnya, tapi Tuhan itu yang membuat matahari, bulan dan bintang saudara. Maka berhujjah ejeng najan Namrud luar biasa. Maka oleh Allah dihindar bagi mereka. Raja Namrud disingsiran ku Allah di Al-Quran. Firaun disingsiran ku Allah di Al-Quran. Tuluy deui kaum Intokiyah disingsiran ku Allah di Al-Quran. Kaum Samud disingsiran ku Allah di Al-Quran. Kaum Ad disingsiran ku Allah karena apa? Bukanlah buta dengan ilmu pengetahuan, tapi mereka buta dengan keimanan dan keislaman yang menuju ketakwaan kepada Allah Subhanahu. Maka tenang, Nabi itu pintar saudara. Nabi itu pintar, patona, wajib, siap untuk berhujjah. Tinggal saudara. Salit ya maka para pemuda pejuang-pejuang Islam. Dan betahkeun Nabi Ibrahim teh keur pemuda keneh. Loba teh jelema anu naon ibadah teh kana patekong keur waktu wisata aralit sabena akhirna ningali kana oh ieu nya pangeran-pangeran kanu latar jeung ujang mah teh kumaha ku Nabi Ibrahim teh diruksak nu leutik teh diruksak kabeh kanu pangbadak nama dikangkal anu kampak. Ternyata jadi naon obrolan semua pada waktu itu Raja Namrud. Biasa rek kembali nyembah kana patekong heueuh patekong rusak kabeh iwal ibu badanna aya teh silada jeung ujang mata jeung eta Raja Namrud siapa yang sudah membantai Tuhan kita kabeh cenah rusak iwal rajana nu tilu eueuh teh dibicarkeun sanuju wisata. Ada satu teman oh Ibrahim yang tidak ikut wisata panggil Ibrahim, panggil Nabi Ibrahim. Di sini ada hujah kepatonahan para rasul, kepatonahan para nabi, berdiskusi dengan mereka orang-orang yang bodoh daripada ilmu keilmuan ketakwaan kepada Allah. Maka bentukna kumaha? Ibrahim anjeun geus harusak ieu pangeran-pangeran kuring anu leutik.
cenah teh maka kawinya cenah tinggal tuh anu Jepang campurna saha lupang gedena berarti lupang leutingan usaha beureum lupang gede da pangeran kuring mah teu bisa nanaon atuh pangeran teu bisa nanaon kudu disembah cenah menerima tidak saudara kalah naon kalah marah kumaha geus marah timbulna andai kata kalah tidak akan bisa kalah pintar patona luar biasa. Apa sebab sudah strategi Allah bahwasanya Nabi Muhammad SAW memberikan kebahagiaan kepada orang-orang yang mukmin dan memberikan ancaman pamenyingsiran ka jalma-jalma kafir supaya kembali ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Wada'iyan ilallahi bidnihi wa sirajan munira. Fungsi dari besar Nabi Muhammad SAW untuk mengajak kepada Allah lisalimati aqidatil islamiyah, pikeun nyalematkeun akidah Islam ka urang sadaya. Diajak semua sekupnya manusia supaya kembali ke Allah, selamat dunia para dugi kahe. Nabi tadi ajak. Maka strategina di dalam dakwah Nabi satu secara syariah. Sumping dulu pertama ke busukna. Sahabat jenuh pertama Siti Khadijah sabara yuswana 40 tahun. Nabi jeung Siti Khadijah cing yuswana benten sabara tahun 15 tahun. Nabi mah yuswa 25 tahun, Siti Khadijah mah yuswa sabara 40 tahun. Bari janda bari beunghar. Lamun hoyong nyunahkan Nabi urang ge pilarian janda beunghar usia 40. Siapa muda? Gitu kan cerita seperti itu sunahnya. Di komplek itu mah itu nyarunahnya karena itu teh sunah nikahkan 40 tahun tuluy beunghar anggar bahasana ti pamuluk gitu berarti teu nyuwun. Andai kata dilihat daripada segitu tidak bisa saudara. Dikembalikan dan perjuangan Nabi Muhammad SAW nikah ka Siti Khadijah di papatahan bojona teh. Engke urang ge geus boga pamajikan papatahan pamajikan. Contohan urang teh. Mun tara tahajud contohan urang teh. Mun tara duha contohan urang teh. Lamun tara wiridan contohan urang teh kusabab buanana lainnya Rasulullah jeung lainnya Khadijah agina kumaha aya tanu nyontohan dan nyontohanana teu istiqomah ieu mah kajurung ningali batur beda cenah si anu oge geus dicontohan ku salakina nurut pamajikanana teh. Tadi nama sarena teh subrang subrang. Terus subrang subuh berang pagi jeung salat duha disebut salat duha daya kunutan disebut salat subuh jam 7 matahari geus mondor padang ieu teh si bapak teh geus ulang tahun beureunya agina kumaha kan kitu bahasa di antara Rasulullah jeung Siti Khadijah mah luar biasa. Belum pernah Siti Khadijah kakang jeng Rasul menyebutkan nama, tapi bahasa ya Rasulullah. Siti Aisyah belum pernah kepada siapa Nabi Muhammad SAW menyebutkan nama, tapi bahasa aku mah ya Rasulullah. Sawina deui Rasul dan pernah nyebat ke bojo-bojona tapi disebutkan ka Siti Khadijah. Bahasana tekan luar biasa lanian pikeun merah-merah naon bunga tuluy ka Siti Aisyah bahasana kumaha ya Umairul hei yang kemerah-merahan orang yang kitunya dicalonkan ya dan orang teh kudu ka pamajikan orang teh tingali rupa nate
narupana teh bodas, narupana teh beureum, narupana teh hideung. Talamun erek gitu membanggakan kepada istri kita, jangan sekali-kali menyebut nama. Kudu lanian anu sae dan menjunjung tinggi cek urang teh ya saudara. Hei yang kehitam-hitaman, istri beda tuh bisa bahasa Arab. Aya nu kitu, aya kusabab naon, kusabab pamajikanana lain santria, hafalkeun bahasa. Ari baheula disebutkeun ya Humairah maka luar biasa eta mah sae. Artina Humairah teh yang kemerah-merahan. Jadi pipinya teh Siti Aisyah mah merah bercampur putih. Sehingga lamun Rasul teh ya Humairah teh bangga. Timbulna teh kumaha mun bahasa mah segala-galanya kanggo saha Rasul, karena Rasul pun sudah membanggakan kepada istrinya. Iya rek nurutan seperti Rasul jeung saha Siti Aisyah. Tadina sholatna sudrang kakarek kudang lagi jam 8 gawe males eueuh kesemangatan padahal agama mah geus mere naon injiran. Imal liunyaka ka'annaka ta'isu abadan wa amal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Beramallah untuk duniamu seakan-akan kamu akan hidup selamanya. Netela teh naon kesemangatan bekerja. Lalu orang neangan duit seolah-olah kurang teh bakal hidup salila. Haribasana pe sirah pakai naon? Suku pakai sirah kaluarkeun kesang leutik kesang badan. Mun bisa mah panas leutik panas badan. Ajang neangan naon? Dunia, semangat mencari dunia. Seolah-olah kita akan hidup selamanya. Tapi pamuda bebeje. Boleh saja kita mengatakan dunia cari kesemangatan, tapi kadang orang bilang wa man li akhiratika kanaka tamutu goda. Carilah akhiratmu seolah-olah kamu itu akan mati besok. Lamun urang geus apal pae besok, berarti dinten ayeuna teh urang teh kumaha? Persiapan. Itu bari baos mah bakal di masjid we. Dahar di masjid. Salat di masjid. Modal di WC lah di masjid. Kiyogen teh di masjid. Dina pada naon persiapan urang bakal terang isu teh bakal maot. Berarti urang teh naon isukan bakal maot. Isukan bakal. Kenapa di dalam Al-Quran terpasang ada naon hukum kisah hakikat nama wa Allah tadi boretekeun meureun jalma teh apal naon paeh malam Jumaah. Lamun geus apal maot malam Jumaah meureun persiapan bisa hadatan heula mun kafir. Tuluy bahasana awas. Ternyata sayangnya Allah kepada mereka. Buah-buah Allah itu sayang kepada mereka yang akan dikisos. Paul dari para pemuda kita mati diambil oleh Allah. Ternyata orang kerajun di masyarakat di hadapan Allah Subhanahu. Apalagi kurang minum-minuman keras di waktu minuman keras diambil oleh Allah. Nauzubillahi min. Tentang kawan kanjeng anu tadina sudra anu tadina gawe nagi jam 10 kakara gawe bari luhar lehe erek nyontok ka Kangjeng Rasul. Gudang bener jam 1 geus sudah. Kiranya urang jam 1 tos gugah, ieu mah tos gugah. Tuluy nabak da baheula mah teu acan aya listrik dipinuhan cai teh lima di jam 1 teh pinuhan cai. Tuluy salat tahajud, utarana biasa salat tahajud. Sholat hajat, entarana biasa sholat hajat. Aduh, amat tahun pemuda luar biasa. Ari geus aki-aki mah cenah sholat tahajud aneh. Lamun mah dini sholat tahajud aneh. Tuluy
wal baraya astaghfirullah minal khotoya. Tapi andai kata pemuda udah naukir jam 3:30 tuluy di masjid mengajak orang lain baca istighfar diniatan karena Allah, maka kata Rasul, ini manusia yang luar biasa saudara. Disebut lagi lain biasa tapi non luar biasa, makhluk lah kayak sebagai menurutkan alien gitu. Makhluk langka. Pemuda jam 4 gugah baca Al-Quran, tahajud di barengan ku hajat, tuluy di ditungtungan ku sholat witir luar biasa, bari nyuhunkeun pangampura ka Allah Subhanahu wa taala dibandingkan dengan geus kolot matane. Andai kata pemuda itulah luar biasa. Dicontohan aku si bapak tadi teh budang lagi jam 1 yusion gopok pintu tulu sholat tahajud sholat kumacek mana sebab manalin Siti Khadijah tuluy pamajikanana lain Siti Aisyah bari teu istiqomah kumaha ka budak-budak nate anak-anak ka dieu ayeuna mah bapak sia teh cager itu kalau malik nate ayeuna bapak sia teh cager keun we antep sina satuluyna keun ulah aya nu mantuan sugan teh kamen caret macet. Jawabna teh kitu kusababna teu isti bari ningali batu ke pugu. Tapi andai kata dikeluarkan dari mulutnya seperti Rasul, pekerjaannya seperti Rasul, akidahnya seperti Rasul, maka akan terjalinlah suatu pekerjaan rumah tangga mawaddah warahmah sakinah dicontohan usaha ku bapana ditinggalikeun ku anakna ditinggalikeun ku pamajikannya. Maka Rasul lamun geus boga teh ulah antok ulah kena gaya ulah pangrajana lain pageulana juga ulah diantar we cenah pamajikan masih hees teh kasubuh teh jeung anak-anak masih kaberangan ai numpang solehna sorangan we salatna teh iko musola belum salat. Kenapa di dalam Al-Quran Allah mengatakan wa yuqimunas shalah, dirikan olehmu sholat. Tidak apa imtisarus sholat laksanakeun ku anjeun bukan, tapi bahasa Sunda adegeun sholat. Cobi aing adegeun sholat cekap ku saurang teu. Urang ngadamel bumi cekap tihangna hiji dasana hiji. Tidak ayat keseragaman antara keluarga datang rijing bapak ijing majikan ijing anak. Cek bapana teh hayu ujang urang yuqimunas shalah, ka majikanana hayu ujang urang yuqimunas shalah, diadekeun salat ku sadarea, maka timbul sawe panggeulana apa kana salat wajib hukumna ngabejaan ngalaksanakeun kana salat. Bisi para pemuda panggeulan keneh hafal kana salat bapak can hafal bejaan kurang. Bisi bapana panggeulan hafal kana salat berarti pamajikan jeung anak bejaan. Bisi aya pamajikanana geulakeun kana salat berarti bejaan saha salaki jeung anak. Sababna kudu sadayana diadegeun ku sadayana geus keluarga sadayana ngalaksanakeun salat lebarkan tangannya. Kemana? Kata tangan urang bejaan bisi tatangga urang can salat. Lamun tatangga urang geus salat lebarkan tanganna. Bisi aya umat Islam can salat ngaran Islam dina KTP-na muslim tapi kenapa tidak salat? Rusakna agama. Banyak orang yang mengatakan salat muslim tapi jeung tina ngadeukkeun kana salat ka Gusti. Eta bedana urang jeung batur mah saudara para pemuda. Sok urang bedakeun hoyong benten urang jeung mereka non muslim. Simkuring pernah kapungkur di itu. Nusa Tenggara Timur, Nusa Tenggara Timur datang basis Kristen itu mah berapa? Mun ibadah teh emang aya dangdutan. Sok urang lamun ibadah dangdutan atuh. Wah,
kenal poemanya. Musik dangdut ibadah mal bosan-bosan anggot aya jeung awewe mau pacampur aja teh panggil kan tapi teh kayak gitu aya nu slow ibadah teh laguna teh aya nu jazz tak resep kan anu resep jazz aya nu resep slow sana aya nu dangdutan sana aya jazz slow atau dut low ada resep gitu dut low jazz low jazz coolnya tadi itu untuk sabaraha enggak antik ya kan orang resepnya beda-beda andai kata ibadah seperti itu bari calik na kursi mendengarkan hanuan lagu slow lagu dangdutan lagu jazz bari calik na kursi bari bisa ngarokok segala dulu balang dahan enak itu bisa ibadah beda dengan umat amat eta populer sholat subuh ieu kamu dapet beje ya anu keur udang lagi atuh kerapet-rapet tuluy urang teh didemakeun ngadenge nama kana adan tapi pabelah geus hayal salat teh lakan hayu dituruban deui dituruban deui hayang budang teh hese hayang ngalaksanakeun teh hese naon sababna itulah beda ibadah kita dengan mereka andai kata eta beda gajina beda capena beda itulah yang ditandai Islam al-Islam agama yang akan diterima oleh Allah tiada agama adalah agama Islam itulah pengaruhnya ayat sholat dina Islam bisa membedakan antara Islam jeung sanesna ieu teh ajaran Kangjeng Rasul anu terakhir minal zulumati ilan nur wasirojam muniro Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu kayak lampu yang memberikan cahaya kepada kita di waktu orang gelap gulita aya dina kamungkaran di waktu orang gelap gulita aya dina kamaksiatan kamu napekan kakafiran kamu rikan kamu jeriminan oh iya di sekitar kita maka datanglah cahaya yang memberikan setruman-setruman pituah-pituah yang akan mengajak kepada kita akan benarnya Islam anu bakal nyalamatkeun dunia sampai ke akhirat minat dulu mati lanul anu asalna urang poe menuju terang alhamdulillah karawas kurang air tina naon rahasiana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karaos kurang-kurang ayeuna urang aya bisa jeung aya kabeh aya diakibatkan secara syariat Nur Muhammad yang pertama kali diciptakan oleh Allah Subhanahu laulaka kama khulqa Nur Muhammad tidak diciptakan awal kali maka tidak akan ada kehidupan dunia dan akhirat tapi dengan berkat cahaya tuntunan Rasulullah SAW maka aya ka urang apal kebenaran dan kebatilan akan menuju urang hayang selamat dunia para dunia akhirat ini buahnya siapa Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam karaoslah kurang sadaya tegur diutarakan borete dalam arti kumaha masuk Islam ke jadilah kurang ayeuna karaos kurang nikmat Islam kenapa sabab Islam konsekuen dina segala peraturan Islam dijamin dengan ada hukumnya dan tata cara mangga taros para baik sadayana ayat dina agama nusanis lamun rek kulem aya doana jeung cara adab-adabana aya tapi andai kata berkata kepada Islam sirojan memberikan cahaya rek kulem gen urang teh aya aturanana tekeni langsung wae apa bumi alam
Tebaca bismillah aja. Amot ditamahan kudoa nama. Amot lamun papatah Kanjeng Nabi Muhammad SAW kasih di Aisyah. Lamun anjeun rek ulam kahade para nabi jeung para rasul bisa nyafaatan kanjeng. Lamun anjeun rek ulam kahade anjeun pun bisa haji jeung umroh. Lamun anjeun rek ulam sakabeh jelema ridho ka anjeun. Kahade anjeun lamun rek ulam aya dina pangampuran sakabeh manusia. Hese tapi dibere naon kegampangan dina agama. Itulah agama konsekuen Islam dalam agama. Para pemuda, alhamdulillah geus bingah kacida simkuring biasa nyarios sok sanajan ka mana meni tekenging hapuntana kasadayana dina pada naon meme kacarios ayat tersusun ayeuna mah alhamdulillah kecerahan kamu pemuda sareng pamudi urang sadaya teras istiqomah naon margina urang teh nu sesah nama istiqomah diawali dengan satu, tapi keistiqomahan harus terus berlanjut. Tekeni dina sadetik rame kali pes kadah teras istiqomah. Dina pada naon ibadah ke Allah, niatan saya ke Allah dilandasi dengan keistiqomahan. Dengan ladang istiqomah itulah kabeh bakal jadi asal ibadah. Dengan asal ibadah itulah Allah bakal ridho ka urang sadaya. Mudah-mudahan para pemuda sareng para pamudi sadayana urang sadayana nu aya di dieu dipasihan karidhoan ti Allah Subhanahu wa taala. Langkah para pemuda berangkat di bina masing-masing kana tempat pangaosan bade silaturahmi bertemu antara pemuda mana ya teh Taman Jaya dengan Mugarsari. Mugarsari dengan mana? Sukahurip dengan mana? Dengan Mulyasari dan lain-lain. Ini adalah pertemuan luar biasa. Ada komunikasi. Lamun tos aya komunikasi tiasa aya konteks saterasna perjuangan bakal terus berlanjut. Jangan sampai kesini. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu anu biasa dibikeun kakirangan kagungan hapunten ka para guru sadayana hapunten. Sakitu sadayana wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yufi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqbilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha 'ala darajat wa tuqarribuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayat wa tahmilana. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuwassi'u lana bihal arzaq wa tuhassinu lana bihal akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha'u wa amalin la yurfa'u wa du'a'in la yusma'u bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya
hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Satu acan mengkur si Mabdi atas nami reng-rengan Majelis Ulama Kelurahan Taman Jaya. Ada siang punten sadayana terutami kersana kedua Rema Taman Jaya rehna si Mabdi panginten biasa riung mumpulung sinareng sadayana di kawitan acara dumasar panginten aya dua acara anu kedah kasumpingan polisi Mabdi kahiji di Pedung Antamaro panginten nu kadua kapali ieu Namawi rada siapunten kasadayana si Mabdi teu tiasa di kawitan ngiringan acara kakirangan kalantungan biasa dan bersama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.